Jaman luhur bisa di jaman anu sangsara dipake oge nu miskin oge
bisa juhur mah. Intina juhur mah kade ulah ulah nyantel keun hate kana harta. Bisi urang loba harta. Wah, imah misalkeun hade beuli mobil, hade pamajikan anu laki bahkan boga opat pamajikanana. Tah, tapi harta eta hanteu diasupkeun kana hate. Sokong ke ibadahnya, ke ibadahnya bersolat ini tekanan harta we. Tapi kadang-kadang jelemah kebukana non tapi hatena ngabola urusan harta kejumur hubun dunia sebaliknya. Jadi lalawanan yang dibutih hubun dunia cinta karena urusan dunia. Cinta karena urusan dunia teh bisa dijelemah anugunhar, bisa dijelemah anu miskin, anu pakir, anu tadi teh kebukana non tapi hatena ngabola urusan dunia teh bukana naon tapi hatena teh wah eta mah manteng kana harta turul amal panjang angan-angan tapi teh bukana naon eta disebutna hubun dunia. Urang dituntut kudu juhud sabab juhud teh di antara amal batin teh anu kamari anu terkandung dina huruf huruf nama, huruf kalimat la ilaha illallah nu 12 teh nu 12 teh genep urusan ibadah urusan zahir terus nu genep ibadah urusan batin. Nu batin teh kamari tawakal duit takbir sobar ridho tah aya juhud juhud teh urusanna aya dina dina batin hate batin sama aya teh juhud. Walaisa jeung hanteu ajuhdu juhud atawa walaisa jeung lain ajuhdu juhud wa eta ari juhud tarkul halali eta ninggalkeun an halal wa idohatil mali jeung atawa wa idohatul mali jeung nyanyiakeun harta. Jadi juhud teh lain berarti ninggalkeun kana barang anu halal. Juhud teh lain berarti nyanyiakeun nyapelekeun kana harta. Oh, boga harta nu loba ah cenah teh juhud keun bae teh diantep harta teh teh diurus. Mobil lamun teh mah ka 10 di nagara si ah antepkeun we dadeuk juhud. Da lain berarti ngantep harta urus we harta mah. Duh, tapi kade ulah diasupkeun kana kana harta. Kada juhud. Oh, boga kebon hektaran ah antep we cenah bala cenah gambungkeun we dah dadeuk juhud. Boga imah sabaraha hiji ah diantep we tapi kalah nyahan. Sagala rupa di jero imah ah jadi urus narik juhud dah lain berarti ngantep harta. Sok we harta mah urus. Oh, di hade-hade mobil di imah. Urus naon deui imah di hade-hade. Ngan kade cek tadi ulah rek diasupkeun kana kana hate komo diasupkeun kana hate teh keur ibadah ibadah teh inget teh kana naon bae oh mobil geus aya nu maling keur hate inget teh kuy ah musim hujan ieu misalkan geus kabanjiran mah jeung salah rupa inget kana harta bari ke ibadah sok komo eta mah kuduna ya wafil hadis jeung eta tetep dina hadis man sarroh ari hadis man sarroh man saha saha jalma sarroh an ngaresepkeun kaman sarroh teh ngaresepkeun ngabungahkeun jadi saha saha jalma anu ngaresepkeun anungahkeun kaman naon aya kuna aya iya man agnan nasi eta nu pang sugih-sugihna ti manusa oh kalewatnya kalewat kalewat sabari aya teh kamar tadi di mana bensin bensin bola, ya. Bola.
atawa anu ngaresepkeun kaman saha pangina teh aya kuna pangina. Jadi makmum ngalebihkeun pangina di pandeurikeun eta aya kuna jumlah fi'liyah tina lapad yakun anu di nasabkeun ku an masdariyah atawa disebutna an masdariyah atawa ditakwil teh ku masdar. Jadi ditakwil ku masdar. Jadi wallahu alam takdirna man sarau kaumuhu saha sajalma anu ngabungahkeun ka man naon aya kuna aya ieu man akroman nas tahobar bariakun akroman nas eta nu pamulya-mulyana ti manusa palyat taqi palyat taqillah anjaba jalla palyat taqi mangka kudu takwa ieu man Allah ka Allah anja wajal anu maha gagah jeung anu maha agung ya Allah. Oh dina hadis jadi saha wae jalmana anu jadi resep anu mika resep anu bunga kana anu bunga anu ngabungahkeun. Jadi saha jalma anu ngabungahkeun kamanehanna naon ngabungahna teh aya ki golongan manusia anu paling mulia. Maka naon atuh anu kudu dipigawe paliat takillah. Lamun urang hayang jadi jelma anu paling mulia, jadi paling mulia ti manusia hadapan Allah, munggu Allah, maka kudu migawe takwa harus ka Allah. Bisi hayang mulia, hayang mulia di antara papada manusia pamulyana maka jalana teh kudu takwa. Tak dina Al-Qur'an inna akramakum indallahi atqakum. Saenyana anu paling mulia ti golongan aranjeun nyaeta anu pang takwa takwana. Jadi kamulyaan teh lain ku harta, lain ku jabatan, lain ku turunan. Tapi kamulyaan bakal diraih ku sabab katakwaan. Loba hartana buruk di juru bro dipanto ngalayah di tengah babah di imah babah. Buruk di juru bro dipanto ngalayah di imah babah di imah babah di imah dibacina. Loba hartana tetap meskipun loba harta tanah na hektaran mobilna puluhan imahna nanti puluhan ratusan dulu itu pemajikanana loba segala kulit tetap eta teu ngajadi jaminan eta jalma paling mulia munggu Allah. Sebaliknya henteu ngajamin ku sabab jabatan, jabatanana imah presiden, jabatanana teh menteri naon teh DPR rek gubernur yang rek anu diwanangkeun dah RT mah anak geuing atau sama urang abdi di mah RT RW mah ciga sarua wae teh jadi urang mangkat padahal mah amal teh amal gaji dari gaji aya gaji mandutik beureunan tapi biasana gede gede jasana. Nah, itu jadi jaminan. Lamun teu takwa mah angel munggu Allah mah hina we lamun teu takwa mah meskipun presiden meskipun menteri oge adi teu takwa pasti Allah. Jadi mana mah takwa bae jadi jelema mah. Hayang bahagia dunia bahagia akhirat takwa we sakitu. Naon? Takwa. Teu jalan. Hayang bahagia dunia pan urang hirup teh tujuanna naon? Hayang bahagia dunia bahagia akhirat bahwa hayang sejahtera dunia sejahtera akhirat diwati mana takwa sakitu geus peun sakitik sama kitu geus syukur deui salian teh eta tak sokam jeung rosu satrasna wa man sarahu ayyakun aqwan nasi fal yatawakkal kana Allah wa man jeung
jalma anu dunha, rek jalma anu miskin, rek pejabat, rek masyarakat, man asuh saha wae jelemana bade Kang Ojos, bade Pak Pepi, asuh kana lapan man saha wae jalma sarohu anu ngabungahkeun atawa anu ngaresepkeun ka man naon aya kuna aya ieu man akwan nasi eta anu pangkuat-kuatna ti manusa mangka syaratna jawab mangka syarat paliat tawakal syaratna aya jadi kuat gitu mangka syaratna paliat tawakal mangka kudu tawakal iya man Allah harus tinggal. Jadi anu kedua sahabat jalmana anu resep mika hayang mika resep karena jadi jalman paling kuat hayang jalman paling kuat ya jalman paling kuat di seantero para manusia iwati eta jalma kudu ngabogaan tawakal ka Gusti Allah. Naon tawakal teh? Masrahkeun sagala urusan ku mandel sami ngandelkeun ka Gusti Allah. Ditanggung urang teh ku Gusti. Jadi sagala urusan teh ditanggung jawab. Ditanggung jawab. Rizkina ditanggung jawab. Sagala rupa pokona mah pasrahkeun. Sabab Allah anu nanggung jawab ulah sieun. Tawakal kamar geus dijelaskeun tawakal. Tah, jadi jalma nu hoyong termasuk di jalma nu kuat di golongan manusia nyaeta kudu tawakal. Jadi kuat teh lain berarti gede tanagana, lain kudu jangkung jeung badak. Oh. Jangkung jeung badak. Singkatan jabal jaku badak lebar aya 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 ulama santri di babaturan ngawak teh badak karena mah Aceh karena aslina mah disebut we jabal kamari aya tapan ieu geus di mana di Tegal Kalung ceng jabal ceng jabal punya teh ceng jabalnya namina saha Aceh nama Aceh Jabal Jabal tadi Landian dari satu di itu Jabal tadi nama Jabal badan lebar Aceh Jabal untuk Aceh untuk Aceh jadi kuatnya lain Jabal lain jagung badannya lebar kuat mah bisa tawakal masakin urusan percaya ke Gusti Allah jangan jeung badak tapi teu tawakal ka Gusti mah ah leuleus we. Dua. Satrasna Rasulullah kedua man sarroh ayakuna agnan nasi pal yakun bima piyadillahi au saku minhu bima piyadihi. Wa man jeung saha saha jalma sarroh anu ngaresepkeun anu ngabungahkeun sami bisa sarwa model buat teman saja mas sarwa anu ngarasakeun garis miring ngabungahkeun kaman bukan naon aya kuna aya iya man agung nasib eta nu pang sugih sugih na ti manusa sugih teh sagala aya dungar palyakun mangka kudu aya iya man bima ku perkara piyadillahi anu tetep di Allah piyadillah jadilah dina tangan Allah sema anu aya dina di kaguman Allah bima ku perkara piyadillah di Allah subhanahu wa taala ausaku eta leuwih percaya minhu kuma bima ku perkara piyadihi anu aya di tangana ieu anas
saha wae jelemahna anu ngaresepkeun kamanehanna termasuk ti anu pang sugih-sugihna ti anu pang beunghar-beungharna ti manusa mangka kudu aya manehanna kana perkara anu aya di Allah eta leuwih dipercaya leuwih percaya leuwih ngandelkeun jadi leuwih ngandelkeun kana perkara anu aya di Gusti Allah henteu percaya kitu ninggalkeun kana perkara kana percaya kana ngandelkeun kana perkara anu aya di tangan manusia. Jadi percaya kana kagungan Allah eta kana percaya kana perkara ngandelkeun percaya ngandelkeun kana perkara anu aya di Gusti Allah ninggalkeun tina percaya ninggalkeun tina tatagenan kana perkara anu aya di manusia. Nah, kan kitu teh termasuk jalma pang sugi-sugi na pangbeunghar-beunghar. Jadi henteu ngarep-ngarep aya batur estuni ah anu di Gusti we geus percaya geus kumandel teh kana kagungan kana perkara anu aya di Gusti. Untuk teunaon teu ngandelkeun ka babaturan bae da babaturan beunghar boga duit tah henteu ngandelkeun babaturan tetep we ngandelkeun ka Gusti. Amun tajalma anu kitu pang sugi-sugi pang beunghar-beunghar sugi. Nah, eta hadis usina sabaraha aya? Aya sabaraha? 3. Bahasanana kita bahasa dulu. Kita nomor kahiji paling mulia ti manusia nyaeta anu takwa, tuluy anu paling kuat jalma anu tawakal ka Gusti, tuluy anu pang sugih pangbeunghanna jalma anu ngandelkeun kana perkara anu aya di Allah Subhanahu wa taala, ninggalkeun kana perkara anu aya di tangan manusia. Fa'auhu mangka ari dawuhan musannif man sarau eta lapar man sarau man sarau biha idomiri ari lapar man sa'alapan sarau ari sarau eta kalawan nange hak domir aya sarau anu jadi maful be teteh ya hak domir anu ujugna kaman maknahu ari maknana lapan sarohu man ahabba eta lapan man ahabba jadi maknana sarohu teh man ahabba jadi sarohu man sarohu jadi man ahabba saha sajalma anu ngaresepkeun anu resep anu bunga man ahabba man saja ma'ahabba anu resep iya man kama seperti katerangan kolahu anu paratus ngadaukeun kana emas saha Sayyid Sayyid Ahmad nyaeta Ahmad Ahmad Dahlan saur Syekh Sayyid Ahmad Dahlan maknana sarro teh ahabba jadi resep wa fi muhtasari min hajil abidin jeung eta tetep dina muhtasar kitab min hajul abidin wa fi muhtasari min hajul abidin jeung eta tetep dina muhtasar kitab min hajul abidin ruwiya ari hadis ruwiya ari hadis anu ruwiya diriwayatkeun rokatani ari dua rokaat salat dua rokaat min rojulin tilalaki alimin anu alim jahidin anu juhud juhud naonana qalbuhu hartena rojul khairun eta leuwih hade wa ahabu jeung leuwih dipikacinta ilallahi ta'ala munggu Allah ta'ala min ibadatil muta'abidina
tinimbang ibadahna jalma-jalma anu aribadah ila akhir dahri sampai ka akhir tahun abadan dina salawasna wasarmadan jeung tegasna salawasna. Tapi kalutamaan jujur. Jadi dua rakaat jalma sholat. Ali manehana teh bari jujur. Oh jujur anu tadi. Eta teh leuwih dipikat cinta, leuwih hade munggu Allah tibatan ibadahna pirang-pirang jalma ibadah. Sampai ka akhir taun salawasna. Ya, hiji jalma ibadah dua rakaat dibandingkeun jeung jalma-jalma anu ibadah bari dina waktu anu lila dina waktu anu lila bari terus ibadah tetep hade keneh dua rakaat jalma nu alim bari juhur ieu kautamaan juhur loba jeung mah mutambirin teh loba ari ibadah tama di awal tahun sampai ke akhir tahun bari terus ibadah terus bari ibadah tapi tetep bakal eleh ganjaran anu sakitu tahun ibadah bari lobaan ku dua rakaat dua rakaat ngan syaratna eta jalma teh anu salatna alim bari juhur alim teh bari ilmu bari juhur alim apal kana ilmu salat kuluy juhur hatena tegasna ngosongkeun harta dina hatena meskipun loba harta eta nu panjang teuing nya geus sing apal tenan di apalkeun kudu apalkeun kudu gunakeun hate abab mun bagi uduy amun bisa sahabat juhud teh. Jadi kesimpulan naon juhud teh kade ulah sok ulah masukkeun harta kitu maksudna ulah cuman tel hate kana harta meskipun loba harta. Takong atuh teu boga harta mah. Ulah ngabola usaha harta bari teu boga nanam insyaallah jalan juhud bakal ngagaduhan ganjaran anu gede bahkan tina ibadah mun biasa nilaikan ibadah nu ibadah bari lobaan bari waktuna lila akhirnya wallahu a'lam bissawab. Coba heula nya sakali ngaji yuk ngaji gaskeun 1 2 3 ngaji yuk ngaji gaskeun. Siap.
siapnya yang semangatnya, semangatnya siap. Siap semangatnya. 1, 2, 3 Mati, mati, yuk mati, daster. Alhamdulillah, hatur nuhun kasadayananya. Terima kasih.